Oh, Kan eta dua tadi. Dua. Hiji deui. Ieu mah hiji deui panganteur ka jejerna dina danget ayeuna. Stangtos. Stangtosnya. Macikan. Jalan-jalan ka Malangbong. Masa jalan-jalan wah. Mantap. Terus. Uwi nanya nak dong-dong. Allah, kade hasum ah. Ayeuna ulah main dingdong. Ulah. Kade investasi bodong. Wow. Luas Pak Yudi. Menawi teh tukang kacapi malah sumping guys. Nah, gini ya. Berebekan wae. Merokokan lah. Tuh, ada gini ya. Nah, Gini itu. Jantas kuliah. Mangga kalebet ini. Alhamdulillah kumasa walerna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Allah, kumaha daramana sadayana. Pak Ai, Pak Yudi, Pak Ajeng, Pak Cace. Alhamdulillahnya. Pak tepang desa musim kuring saparakan cati. Lingkung seni SMP Pasundan hiji Bandung dina acara anu maneh teh nyaeta Bruk-brak Wilujeng Nyak Seni. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, bogoh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, dibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan. Bruk-brak dina dialog, sangkan nembrak-brak masalahna, jujur silih asah asih asuh, sangkan nembrak-brak masalahna, rakyat jeung pamarentah. Bruk-brak wajib kedah bruk-brak cenah. Kang Yudi naon tema dinten ayeuna? Investasi bodong, Bu. Alah investasi bodong. Kade atuh ah. Odong-odong Sanes odong-odongnya. Hartina transparansi, sajalan reformasi, sajalan reformasi, urang tetep ngahiji ku jalan bruk bruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampai. Nah, iya mending semangat teuing atuh. Padahal kahujanannya tetap semangat. Mending ngegas gitu tah. Gas Gitu ya. Nah, ieu teh nya padahal mahnya di daerah Cibaduyut mah pamirsa ieu teh hujan ngaririncik. Raosna nginum bajigur. Di Hargunung Simut. Alah etanya, tapi ulah hilap manco teh Ferry Jawa Barat atunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka pamirsa atuh ieu teh. Ngagangguan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pamirsa kumaha daramang. Mugia wae dina ginajar kalujengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah tadi tos dibuka ieu teh kureng-rengan ti LS Pasuan JHS SMP Pasundan hiji Bandung. Wae. Ieu nu jaman satu. Mancol. Oh, Para guru-guru. woi. Kantosan Ratu Hujan. Wah. Nobar. Nu sanes nonton bareng naon ieu nonton bruk-brak sae nya. Sapertos biasa. Kumaha teh eta? Aya sisindiran. Ento. Naik level. Iya spesial. Sisindiranna aya 3. Aya 3 rupiah cenah ge. Bade make lagu teu? Oh, pasti ya. Iya temana jalan-jalan ya, Pak Kanci ya. Ngeplok. Kumaha tah? Kala. Can lebet. Tah eta. Pak Kanci kamar rokok. Sip. Aya ceedoh ngabarakat. Ulah hilap. Aya Kang Iko Di mana? di acara bruk-brak. Pasti mah. Aya deui nu spesial. Jika Anu sanes makan telur 2 ini spesial. Ayeuna mah sisiniran 3 nu spesial tehnya. Anu kahiji abi memperkenalkan. Anu kadua tanggal 8 Maret. tanggal naon? Kaping 8 Maret itu nu spesial. Make sisindiran. Ayeuna mah teu kada make lagunya. Sonten ka Majalaya. Kade hujan. Uy, na kamari baya. Oi. Kuriling. Ngiribik eta mah tirisnya. Ayeuna abi nuju Bagja. Kumargi. Bade ngawilujengkeun ngararapoean wanoja sadunya. Pinter istri. Mohon, wilujeng. Sadunya eta teh nya. Oh, sadunya mohon. Sanes si teteh hungkul. Saalam dunya. Nah, pokokna mah ieu teh perempuan hebat yang selalu memberikan semangat kepada sesama perempuan. Wah. Gitu. Mohon. Ai rumah tangga makan cenah rezeki suami rezeki Istri. nah jadi ieu nu ngajawab wah curiga ieu Papi rezeki istri kumaha tah? nya rezeki istrinya tuh gitu Kan eta 2 tadi. 2 hiji deui Hijinya. Coba. ieu mah hiji deui panganteur ka jejerna dina danget ayeuna Tangtos. Tangtosnya. Kumacikan. jalan-jalan ka Malangbong Masa jalan-jalan wah. Itu mantap. Terus. uwi nanya nak dong Allah, kade hasum ah. ayeuna ulah main dingdong Ulah. kade investasi bodong Wow. kadenya ayeuna seueur pisan iklan di mana-mana promo itu sangat menarik aslinya tidak menarik nah nya di dangat ayeuna abi bade ngulem Mangga. 3 narasumber Diantosna. sakaligus nya anu kahiji anjeunna salaku Kasubdit 2 di Krimsus Polda Jabar anu kapihatur Bapak AKBP Mujianto SIK. Waalaikumsalam. Sampurasun. Mangga Bapak linggih. Bade nyebrang tadi. Bosen di ditu wae. Ngalih ayeuna. Anu kadua pamirsa. Ya anjeunna menjadi pengamat. Pengamat kebijakan publik anu kapiatur Bapak Yayan SE MSI PhD. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha Mang? Sampurasun. Rampes. Mangga. Sunda linggih di haturan Tos langganan. Kaanggo pisan. Muhun ya. Pokokna mah awas we nu teu uningan di jalan ningali payayan Pak. Cirian nu ieu Pak nya. Pada mah sok sering ka budak-budak nya. Tah. Senggol dong. Iya, senggol ya. Anu terakhir. Nah, ieu janten kuncina biasanya. Anjeunna teh selaku Kepala Bagian Pengawasan IKNB Atarapi Industri Keuangan Non-Bank OJK, anggota Satgas Waspada Investasi Daerah Jawa Barat, Bapak Novianto Utomo. Waalaikumsalam. Rampes, mangga. Lengkap Rubino. Lengkap. Abi mau nyari sungkul ayeuna mah.
iya teh rada temana jejarna rada seriusnya. Jadi abe engke ada calik rada serius we. Mohonnya requestnya, mohonnya Tapi tetap ngangge musik eta. mengangge musik, tapi abe request nu rada serius. Ulah diheureukeun. Ulah diheureukeun isin tingalinya ayeuna tentang investasi bodong. Abi bade calik. Anu berwibawa. Tah gitu. Cobi. 1, 2, 3. Gitu atuh. Nah, atuh di minggu kamari abi teh requestnya rada berwibawa gitu ya. Aduh, hatur nuhun Kang Cace sareng grup. Kumaha daramang Bapak-bapak? Alhamdulillah. Hatur nuhun parantos sumping dina dangkat ayeuna. Tapi sateuacan urang teh baris ngongkong sareng katilu narasumber dina dangkat ayeuna, tangtosna urang baris ningal heula ieu teh cuplikan khas anu tos disayogikeun ku Ais Pangampi, Brukbrak TVRI Jawa Barat. Praktek penipuan dengan tawaran investasi kini kembali memakan korban. Kasus teranyar adalah penipuan lewat platform binary option binomo. Rata-rata korban tergiur dengan keuntungan besar dan modal yang sedikit serta waktu yang sangat singkat. Kasus penipuan dengan aplikasi berkedok binary option binomo ini sempat menyedot perhatian publik lantaran melibatkan influencer terkenal. Satgas Waspada Investasi atau SWI menghimbau masyarakat agar waspada mengingat terdapat 21 entitas yang diduga melakukan kegiatan usaha investasi tanpa izin dari otoritas yang berwenang alias bodong. Lantas bagaimana otoritas berwenang menertibkan aneka investasi bodong tersebut? Dan bagaimana kita tidak terjerat oleh bujuk rayu investasi bodong tersebut? Berikut kita simak obrolan khas Sunda Brukbrak TVRI Jawa Barat. Pemirsa tantosa tadi urang tos badungan sasarengan ya cuplikan khas anu tos disagikeun ku Ais Pangampih Brukbrak TVRI Jawa Barat. Meureun tangtosa pamirsa oge tos ningal, teras oge tos ngaos, teras oge di sabaraha media sosial anu janten buku caturna pisan. Ieu modalna mah saalit. Waktosna ringkes ngan ieu teh labana meuni seueur berlipat-lipatnya. Nah, hoyong teh teh. Hoyongnya. Modalnya sakedik. Waktosna sakedik. Labana seueur. Menggiurkan pisan ya. Menggiurkan pisannya uruinya. Tah, tapi kade ayeuna teh investasi bodong. Janten ieu teh upami nu awam mah kitu. Oh, mudi gede langsung dicapluk kayaknya, tapi kade ayeuna urang baris ngawangkong ngeunaan awas investasi bodong. Mung ayeuna abi bade ka Pak Novianto paeun heula. Pak Novianto ningal kata investasi tah bilih ieu teh aya salah persepsi kitu nya ka pamirsa TVRI Jawa Barat yen naon salaresna investasi teh Pak. Sederhanana investasi teh lamun kita taruh uang itu bisa menghasilkan sesuatu. Misalnya kita taruh dalam bentuk deposito misal, kita dapat bunga. Nah, sederhananya gitulah investasi. Tapi ayeuna teh meuni seueur. Eta teh mun dikawit nama awalna kitu nya pinjol teh ya. Pinjaman online. Sapertosna rada mucungkulna teh dina masa pandemi Covid-19. Pinjol-pinjol teh. Upami urang ngaktifkeun handphone, upami urang bade ngalogin ka Facebook atau napi media sosial lain pasti aya iklanna. Pinjaman online saura teh. Anda meminjam sekian juta ngan dibalik bungana teh sakedik, Pak. Misalna teh 10 juta eta dalam jangka waktu 1 tahun. Misalna teh aya 10 juta 2.000 misalna teh, Pak. Tah eta bet kunaon, Pak? Aya pinjol, terus oge aya investasi bodong, Pak.
Oke. Pinjol itu ada karena apa ya? Kemajuan teknologi. Ada kemajuan teknologi, kemudian ada memang kebutuhan masyarakat akan pinjaman. Ya mungkin orang yang tidak bisa pergi ke bank karena belum bisa diterima sama bank. Muncullah yang namanya pinjaman online. Nah, pinjaman online ini banyak yang ilegal, tapi yang legal juga ada. Nah, yang jadi masalah adalah yang ilegal ini bikin ulah, diteror. Kalau nggak bayar nih, diteror, diteleponin, wah macem-macem. Nah, ini yang jadi masalah. Nah, tapi kalau misalnya pinjaman yang legal berizin OJK, nggak boleh tuh begitu-begitu. Nanti dijewer sama OJK kalau yang macem-macem. Wah, tuh, nya pamirsa jantan ya teh ku kacanggihan teknologi. Nah, salaresna ya teh kacanggihan teknologi teh bagaikan mata pisau. Tah, nya aya anu positifna, aya anu negatifna. Tah, tadi mucungu tah pinjol-pinjol. Tapi tadi Bapak Dovianto tos nyarioskeun yantang tosa pinjaman online teh oge aya anu legal, aya anu ilegal nya. Tapi tang tosna OJK mah langsung gitu nya ieu teh ningal sabaraha tang tosna anu legal tapi anu ilegal gitu nya. Tah, abi bade ka Pak Mujianto tipe. Pak Mujianto upami ngeunaan kasus bade ka Pak Mujianto mah. Kasus investasi bodong di Jawa Barat anu munggaran alias yang pertama itu ditemukan pada tahun berapa tuh Pak? Baik, untuk kasus berkaitan dengan pertama ya adalah berkaitan dengan masalah pinjol ya. Pinjol yang sudah kita ungkap Polda Jabar, yaitu di Kripsus Polda Jabar mengungkap pinjol dan berkasnya sudah rampung dan dinyatakan P21, tinggal menunggu persidangannya saja. Ya. Jadi memang 2 tahun belakangan ini ya dengan situasi satu kemajuan teknologi dan kebutuhan ya yang tadi disampaikan oleh dari OJK menyampaikan adanya kebutuhan sehingga masyarakat yang merasa membutuhkan ya beramai-ramai lah bondong-bondong. Namun akhirnya pada saat masyarakat itu tidak melakukan pembayaran tepat waktu, ya dengan taktik dan teknisnya platform pinjol ini melakukan ancaman-ancaman. Ya. Nah itu diatur di dalam Undang-Undang ITE pasal 28 ya berkaitan dengan penipuan ya. Terus kemudian ancaman juga masuk dalam Undang-Undang ITE karena masuk di ranah ITE ya. Nah, jadi kita sudah ungkap kemarin sampai kita pengungkapannya itu tidak hanya kepada desk kolektornya saja, tapi mengungkap sampai mata rantai tingkat atasnya. Ya alhamdulillah kemarin kerja keras dan upaya dari Polda Jabar khususnya Krimsus kita mengungkap berkaitan dengan pinjaman online. Yang TKP-nya itu dia kegiatannya ada di luar Jawa Barat. Oh, ya, jantan upami kegiatan sama di luar Jawa ya, Barat. Kegiatannya ada di wilayah Yogyakarta. Seperti itu. Jadi memang karena ini kecanggihan teknologi ya, kemajuan teknologi, jadi yang dinamakan ya cyber ini dunia maya. Jadi kepada siapapun di seluruh Indonesia pasti akan menyangkut gitu. Iya. Ya karena di situ tidak ada izin ya, berkaitan dengan istilah penelusuran berkaitan dengan izinnya ya dianggap itu adalah ilegal. Seperti itu. Jadi kegiatan-kegiatan nama ieu teh tuh pamirsanya ku kacanggihan teknologi gitunya ieu teh investasi bodong teh kejadiannya mah TKP nama di Yogyakarta, tapi anu di provinsi Jawa Barat mah nyata korban-korban gitu. Korban-korban ya. Dugi kadanget ayeuna sampai sekarang tos sabaraha laporan Pak? Sudah ada berapa laporan Pak yang masuk begitu ke Polda Jabar bahwa dirinya ini menjadi korban di investasi bodong? Ya. Untuk laporan masyarakat itu udah banyak juga ya masuk ke kita yang sementara sudah masuk ke
ranah penyidikan, kita sudah masuk ke ranah penyidikan kurang lebih ada 11 perkara. Yang sementara lain-lainnya masih masuk ke dalam penyelidikan yang kita lakukan karena ada beberapa berkaitan dengan bukti-bukti, verifikasi bukti-bukti sehingga perlu dilakukan penyelidikan lebih dalam terkait masalah perkara yang diadukan ataupun dilaporkan oleh masyarakat yang mengalami. Siap, aturun Pak Mujanto. Abi bade ka Payayan. Nemutkeun Payayan eta pengamat kebijakan publik yang kunaon ya. Masyarakat yang khususnya di Jawa Barat ya Pak ieu teh. Aya tergiur gitu langsung urang ningali wah modalna sakedip. Waktosna anu ringkas eta labana seueur gitunya. Aya oge anu dugi ka 50% misalna teh. Tapi nya hoyong we anjeunna teh gitu. Nah, kunaon tah Pak? Ya, hatur nuhun Kang Iko pertarosanana nya. Ieu ku abdi bade di-clearkeun heula ya. Sapertosna ieu rada rancu antawis investasi sareng pinjaman. Nah, pami investasi mah bahasa Inggrisnya investment. Pami investment teh berarti urang anu nyimpen artos. Gitu kan, urang nyimpen artos, tangke urang nu sanes teh ka urang teh ngabibitan naon gitu nya. Ta upami pinjaman mah bahasa Inggrisna teh nya loan. Meminjam. Jadi pami meminjam mah jalmi nu tadi ngainvestasikeun ka jalmi eta, masihan kepercayaan lah nya gitu kan. Janten sistemna salerosna teh rada benten gitu kan. Nah upami ayeuna ningali dina dua definisi eta, ta ayeuna ningali investasi. Naon sih ari investasi bodong teh? Nyata investasi anu sapertos nama teu ilahar. Ya upami ayeuna sapertos nganggo dina konsep ilmu ekonomi nya nu paling penting teh nyaeta informasi anu simetris atau disebutkeunana symmetric information. Nah, symmetric information ieu teh antawisna kumaha? Antawisna kahiji yen aya transparansi antawis ayeuna anu bade ngainvestasikeun sareng anu engke nampi jasa investasina. Nyaeta kumaha? Nah, di dinya teh jelas etanganana. Etanganana ayeuna urang bade ngainvestasikeun artosna 10 juta, engke etang-etanganana sekian persen bade diinvestasikeun di mana, engke upami tos diinvestasikeun aya return-na sekian, nembe diuihkeun. Tapi tidinya aya risikona. Da upami investasi mah hubunganna teh upami dina teori ekonomi disebutna risk and return. Jadi ngetang risiko sareng nilai kembalian. Nah upami sapertosna teh tos sae nya kan pami dina bank mah nya panginten na OJK mah jelas kan ieu ngetang risikona aya analis pami ayeuna ngainvestasi gitu nya. Kan etang-etanganna jelas. Sareng deui nagara ngajaminna naon? Ngajaminna teh aya anu disebutkeunana teh risk premium. Jadi risiko anu dinilai yen nagara eta teh kinten-kintenna bakal ngauihkeun tina hasil ekonomina sabaraha persen. Nah eta teh ditinggalina ti mana? Ditinggalina teh upami ayeuna dina ilmu manajemen keuangan, namina teh anu disebutkeun risk free rate. Aya nilai risiko anu bebas, sarerea ge apal. Naon risk free rate teh? Nyaeta bunga bank atanapi bunga Bank Indonesia. Ayeuna mah disebutkeun teh repo rate. Sabaraha persen repo rate? Repo rate teh kinten-kinten 3,5%, 4%, 5%. Janten upami ayeuna etanganana urang ngalakukeun investasi, teras anu masihan investasi ka urang teh panginten masihanana langkung ti 5%, 6%, atanapi komo rugi ka 20%. Nah, eta mah tanda tanya ya, ieu mah teu ilahar geuningan lantaran sapertosna henteu cocok sareng anu diuningakeun ku pamarentah. Nah, upami sapertosna urang teh tos terang, misalkeun nya ukuranana sabaraha sih? Ningali we ayeuna mah bunga bank, naroskeun ke bank BCA sabaraha persen ieu? Upami urang bade investasi, oh misalkeunna 12%. Benten upami sareng pinjam loan, upami loan mah pasti nilainya teh akan lebih langkung ageng gitu kan ya kan lantaran kan ayeuna bank misalkan abdi nambut ya ka Kang Iko kan investasi ka abdi ayeuna rek sabaraha cing lah urang mah dari 10 perak leuwihan saeutik lah 11 perak misalkan ka abdi nambutkeun ka Panopi sabaraha kan abdi teh aya kedah ngagaleuhnya 12 ku abdi dilangkung anjeun 13 gitu kan. Nah, siklus eta teh kedah terang sareng kedah transparan nu disebutkeun informasina teh anu simetris. Jangan upami saperose teh
ayeuna oh artosna teh disimpen di dinya, engke teh digolangkeun, mau digolangkeun teh di mana? Digolangkeun teh dibade di sumur, digulai-galai gitu kan atau nabi bade di kumaha. Kan eta sok teu jelas. Upami sapertosa informasi etana teh teu jelas, teu transparan, komo deui aspek legalna teh kumaha atunya dugikeun ka sesah gitu kan. Nepangan ka kantorna ge sesah. Jalmina oge di pilarian misalkan di kumaha-kumaha tetiasa kan dihubungi misalkan upami aya investasinya upami sapertosa pinjaman makan urang anu ditagihna gitu kan. Nah kedah aya tah sementara masyarakat ieu teh namina ge keur susah meureunnya keur pandemi aya anu nginjeman duit nya puguh atuh ayeuna langsung kan disanggap gitu kan. Upami abdi ningali mah upami sapertosa pinjaman online teh jiga rentenir elektronik lah nginternya, rentenir online nginternya anu leuwih kerena gitunya. Nah, gitu. Jalaran upami ningali ieu lembagana naon, bingung oge gitu kan teu aya. Teras deui sapertosa transparansinya kumaha ya? Perkawis etang-etanganana teu aya oge upami aya pinjaman online. Upami investasi oge upami ditingali mah da sanes jalmi anu pendapatanana saalit, anu ageng oge dugi ka ditipu miliaran yang aya. Artina naon? Artina bahwa aya literasi anu memang masalah investasi teh sok rada-rada kitulah di mana-mana ge jelema manya kabita mun ayeuna kuno anu naon teh disebatkeun anu teh ayeuna donasi ngetwaktos teras teh ngahasilkeun anu puluhan juta atau nepi puluhan persen sok ayeuna saha anu teu kabita misalkeun sok komo deui bade lebet sasi saum ceuk. Oi, eta langsung cenat-cenut ayeuna teh. Eta kumaha saur? Can lebetnya, can lebet saum teh tapi tos mikiran saur. Tos lebat ka Ramadan, can kadua dinten nya lebaran. Anu teh pikiran. Liurnya. Engke baris dilajengkeun deui ya. Tangtosa pamirsa engke baris golem tangtosa pamirsa ngiring interaktif di 540 genep-genep 77. Mangga pamirsa sok telepon ke 540 genep-genep 77 ayeuna ngangkat cicerna awas investasi bodong. Ulah ka mana-mana ayeuna mah urang reureuh heula sakedap. Hatur nuhun pamirsa, masih gade ngabadungan bruk-brak anu masih kene ngangkat jijerna teh awas investasi bodong. Mangga tuh pamirsa ngiring aktif dina telepon interaktif na 540 genep-genep 77. 540 genep-genep 77. Mangga langsung ngiring teleponnya atuh tangtosa ieu tadi upami tadi tos kepayayan abi bade ka Pak Novianto. Pak Novianto iya mahnya pada kieu abi teh nya. Aduh. Ditampi heula atuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampurasun. Wilujeng Sonten. Kumaha da Mang? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sonten Kang Iko. Wilujeng Sonten dutana TVRI Jawa Barat lah. Iya, mohon. Dutana TVRI Jawa Barat di KBB, mohon. Pak Herlan kumaha da Mang? Alhamdulillah, saya sawalana kumaha daramang. Alhamdulillah. Cik Pak Herlan, patarosana naon? Ya, yang pertama untuk ketiga narasumber, apakah investasi bodong sama dengan lintah darat atau bank emok gitu? Ini termasuk judi? Tidak. Yang kedua, apalagi menjelang bulan suci Ramadan atau bulan puasa, endemi cukup meningkat, harga-harga naik, banyak bencana di mana-mana. Hukumannya bagaimana kalau yang menginvestasi bodong itu dibuang saja ke Ukraina untuk mengevakuasi saudara-saudara kita ke Indonesia. Yang ketiga, tindakan berwajib untuk memberantas investasi bodong yang masih terselubung, bagaimana upayanya? Rupina sakitu hatur nuhun kasadayana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini aya saran meureun ya ka Pak Mujianto. Pak Mujianto cenah alungkeun we ka Ukraina saurnanya. Kumaha nya ieu? Aduh. Tah, ieu satacan tadi abi ka Pak Novianto baga urang waler heula kumaha ieu teh. Bang Emok teh, Bang Emok teh. Arah remok. Hah? Kumaha? Nenten kitu, ka bumi-bumi mohon. Oh, keliling. Baling, Bang keliling. Oh, mohon. Tah, naon cenah saura ieu teh apakah perbedaan investasi bodong sareng Bang Emok? Eureun payayan lah, payayan. Abdinya. Enggak. Upami ayeuna ta sapertos ku abdi tadi diuningakeun satu acana nu disebatkeun investasi bodong teh nyaeta investasi anu teu jelas dina prosedurna, teras teh dina nyatang risikona, teras teh dina masihan panginten return-na nya atawa napi namina teh naonnya bahasa Indonesia mah imbal hasil. Bati lah. Eta bahasa Sunda nama. Anu diantos-antos teh ya. Mohon gitu kan nya batina teh kadang-kadang terlalu ageng, teras ngetang risikona ge teu jelas. Terus dia lembaga nate kelembagaan tepararuguh eta struktur organisasina saha, ayana kumaha, diteang kumaha, ditelepon teu aya, gitu kan ayana teh anu kudu nagih we wungkul. Eta nya leres teh gitu nya. Eta. Tapi da upami ningali mah ayeuna investasi teh sanes kalarasan panginten kan eta mah mung katingali dina jumlah artosna nya. Jumlah artos misalkan da anu baleunghar oge da beunang eta investasi bodong itu. Anu beunghar oge? Beunang. Mung panginten ke Pak tadi OJK kan ya aya sapalih mah anu misalkan lembaga-lembaga investasi di Jakarta anu tos gaduh kantorna ge ageng. Teras anjeunna ge aya mismanagement investasi. Misalkan reksadana anjeunna salah investasi teras teh teu tiasa ngawihkeun artos misalkan. Eta ge aya jantan perkawis investasi bodong mah salerosna sanes wae bangsa urang anu laleutik tapi anu garade oge upami ditinggali mah tadi ngawalar anu pertarosan anu paling akhirnya nyaeta literasi keuangan. Literasi keuangan teh kumaha? Literasi keuangan teh urang kedah terang kumaha carana ngalakukeun investasi. Upami abdi mah misalkan nya di Fakultas Ekonomi aya mata kuliahna manajemen keuangan. Nah gitu kan. Teras teh aya mata kuliahna misalkan perkawis perbankan nu kararitu. Tadi Indonesia teh memang ari geus hubunganna jeung duit teh sok poho neangan ilmu eta teh da kabita ku bati gitu kan nya. Mun ayeuna batina geus kitu isuk oge ku urang butuh sabaraha. Kan sarua jeung dibobodo gitu kan nya misalkan wah ieu cenah 10 juta, ieu 10 juta dipulangkeun wungkul kumanehanna teh 3 bulan geus kitu mah kabur we 5 juta na mah. Nah di dieu teh berarti naon? Dina sistem kontrak. Nah kadang-kadang si anu baleunghar oge kulantaran meureun duitna saeutik merenya kan bisa investasi 1 miliar, ari bogana 100 miliar mah anu kur sabaraha gitu kan. Nah, nilai-nilai eta teh sok dipohokeun. Artina naon? Kemungkinan di dinya teh aya masalah hukum anu sapertosna teh anu kalewat gitu tah anu kalangkung lah. Panginten ke OJK lah anu ngajelaskeun kan seueur oge kan misalkan aya anu perusahaan rugikeun ka ditutup heula yeuh lantaran naon? Lantaran misalkan perusahaanna teu tiasa anjeunna orang teh ngembalikeun uang. Ta eta. Nah, terus anu hiji teh naon tadi teh? Upami tadi mah atos ku Bapak mah atos cekap nu eta investasi bodongnya. Tah, terus anu hiji deui anu kadua mah ka Ukraina eta mah ka Bapak mun keng nya mun. Hukum oge ka Bapak mun. Atos Bapak atos cekap. Nah, hayang sadayana ada alhamdulillah narasumber nu ieu mah kitu nya gacor nya. Gitu. Ayeuna abi bade ka Pak Novianto ieu ciri-cirina nyambung gitu nya di apa Yayan. Ciri-cirina gitu investasi anu bodong sareng anu legal teh kumaha ieu teh. No bodong heula nya. Kalau yang bodong biasanya nawarinnya heboh tuh gimana misalnya nih. Ayo naruh uang 1 juta, besok jadi 1,5 juta. Coba. Saha nu teu daek coba pas kitu tah. 1 juta jadi 1,5, besok lagi cuma sehari. Nah kayak gitu ditawarin. Nah terus nawarinnya pakai apa? Pakai medsos, pakai WA, ya gitu-gitu, pakai SMS. Nggak jelas kantornya di mana. Terus yang ngelola siapa? Terus nanti apa? Return tadi berapa? Suka-suka aja nanti bilang misalnya ke Pak Yayan
saya kasih 5%, ke Pamuji 10% misalnya. Jadi beda-beda tawarannya. Nah, terus kalau misalnya bener tadi kita cari nih, nggak tahu ada di mana kantornya. Oh, orangnya juga mungkin ya tadi ya udah kasih deh 500.000 misalnya, terus udah banyak dia hilang. Nah kayak gitu. Itu investasi bodong tuh kayak gitu. Jantan iya nawarkeun teh anu heboh gitunya, terus oge ayeuna 1 juta kadeukeun, enjing jantan 1,5. Tah eta nu urang teu sadar teh apanya. Tah upami tadi Bapak teh tos nyarios ieu teh aya anu via WhatsApp, ngalewatan WhatsApp atau napi ayeuna teh anu jantan rada kancang teh itu dina Telegram, Pak. Tah ieu teh jantan ojol-ojol gitu ya, sanes pinjol gitu Pak. Ojol-ojol ujug-ujug abi teh lebat ka grup eta. Terus seueur pisan ieu teh notif-notif. Terima kasih sudah masuk dan lain-lain laba-labana teh cenah. Tah ieu kumaha OJK ninggal Telegram ieu teh istilahna mah leuwih jahat upami hoax mah meureun seueur mana di Facebook Pak gitu nya. Upami investasi atau pinjol gitu. Ieu seueurna di Telegram kumaha OJK nyang hareupan masalah sapertos kieu. Ya, jadi kita itu ada yang namanya Satgas Waspada Investasi. Nah, anggotanya bukan cuma OJK, Kominfo ada, teman-teman kepolisian ada, dan ada 12 yang lain. Nah, apa yang kita lakukan? Tiap bulan kita patroli lah, patroli cyber, kita cek, kita dengar juga masukan dari masyarakat, pengaduan, misalnya. Ada yang lapor, oh ini ada pengaduan ada tawaran investasi gini, kita cek. Nah, kalau misalnya memang terbukti, wah ini emang bodong nih, kita umumkan. Kita umumkan buat apa? Supaya masyarakat tahu, oh ini nih investasi bodong, jangan masuk ke sana. Nah kalau misalnya udah dimasukin tadi ke grup-grup Telegram, keluar aja gitu. Kita keluar, kenapa? Kalau kita sering nontonin itu, liatin tiap hari itu alhamdulillah cair 1 juta, alhamdulillah terakhir 2 juta, lama-lama kita tergiur gitu. Janten gitunya pamirsa, ieu teh memang Telegram teh ayeuna janten ieu pisan upami investasi gitunya. Tah ieu kedah hati-hati mendingan langsung lapor, terus oge ieu teh keluar weh tina grup eta. Janten upami urang ningalikeun nungkul kitu ya, janten lami-lami mah kagiur. Tah Pak Novianto, upami anu di grup eta tos di istilah mah tos dibongkar teh can saha palakuna kitu nya, atanapi ieu teh pusatna TKP-na di mana? Upami tadi Pak Ujanto mah nyarios upami aya nu di luar Jawa Barat kitu nya. Upami Pak Novianto kumaha ya Pak? Tos nyarak atara pita acan, tos menangkap atara pita acan Pak? Beberapa yang memang terbukti investasi bodong itu kita minta blokir, kita minta tutup, karena yang blokir dan tutup itu teman-teman Kominfo ya, dan juga kita umumkan ke masyarakat. Jantan istilahna mah OJK teh seueur pisan pergerakanna oge, dibantos ku sabaraha tim gabungan lah gitu nya Pak. Tapi Pak anu anehna, nah beut eta teh anjeunna teh uninga nomor masyarakat gitu. Terus langsung dilebetkeun. Kunaon tah Pak? Nah, kalau masalah nomor, kita kan kalau misalnya ngisi formulir di mana gitu, pasti naruh nomor telepon. Atau mungkin di website nih, ada website apa, kita daftar, masukin nomor telepon. Lama-lama nomor telepon itu ada yang ngumpulin, disebar, ya dimasukin lah seperti itu tadi. Gitu. Atau malah kadang juga mereka acak aja gitu loh. Nomor di kita itu kan banyak tuh. Kalau misalnya ngetik nomor ngacak, mungkin ada yang nyangkut gitu loh. Bisa jadi seperti itu. Tah janten ulah heran ya pamirsa upami naha ujug-ujug gitu nya abi aya di grup ieu, abi teu uninga kita tah. Eta kan urang upami nulis nomor telepon kitu nya tah. Ayeuna oge sapertosan nomor telepon teh nu janten istilahna mah
Isa mah nomor referensi atanapi anu dijantenkeun A, B, C gitu ya. Tah Pak penertibanna lengkah naon wae Pak anu tos dilakonan ku OJK pikeun grup-grup sapertos Telegram terus oge ieu teh investasi bodong anu isana mah wah anu janten seueur pisan lah gitu korban-korbanna lengkahna naon wae Pak teh OJK. Nah, OJK sama SWI kita yang jelas nggak bisa cover semua nih. Jadi butuh partisipasi masyarakat. Misalnya, nih ada grup aneh nih, tolong lapor ke OJK atau lapor ke SWI. Jadi kita bisa tahu, kita bisa tindak. Kalau sekarang mungkin, wah ini kok ini ada banyak nih didiemin aja. Ya mungkin patroli kita belum sampai sana gitu. Nah kita juga butuh dibantu. Nah itu bisa dilaporkan ke email kita, ke WhatsApp kita. Nah, jadi kita bisa, oh iya, kita bisa cek misalnya. Mungkin kita pas patroli lewat nih, dia lagi sembunyi gitu. Nah, gitu jadinya butuh. Carana Pak upami orang teh tiasa kah lebet ka webna OJK, terus oge orang teh uninga atanapi aya daftar. Ta masyarakat ieu investasi anu istilahna mah leres, anu aman. Ta ieu list anu bodong atanapi biasa tuh mengumpul dina kolom abi ketik investasi A gitu bodong antara pinteuna kumaha carana Pak? Nah, pamirsa oge transparansi gitu Pak. Nah, kalau mau ngecek di website kita juga ada daftar karena tiap bulan kita kasih pengumuman ya siaran pers ini masuk investasi bodong, ini masuk pinjaman online ilegal itu ada di website kita. Nah, kalau misalnya mau yang lebih gampang, WA aja ke WhatsApp Center OJK di 081 157 157 157. Nanti misalnya ketik nih, kita mau ngecek misalnya ketik Bank Mandiri misalnya, enter, nanti muncul tuh Bank Mandiri terdaftar dan diawasi OJK. Nah nanti kalau misalnya yang lain misalnya apalah misalnya, kalau misalnya nggak ada dia muncul. Misalnya perusahaan ini tidak terdaftar. Kayak gitu. Tapi Pak upami anu binomo eta kan istilahna tos nganggo influencer Pak. Nah gitunya janten istilah nama tos agung anjeunna istilah nama meureunnya anu tersangkana teh tos seueur anu ngalebetkeun artosna gitunya ka anjeunna yen tang tosna nembe kaenyawan gitunya Pak. Ieu teh wah ieu bodong gitu. Kunaon Pak? Nah, kalau binomo dan teman-temannya sebenarnya sudah beberapa tahun kita sampaikan ini ilegal, sudah kita umumkan gitu loh. Jadi SWI sudah mengumumkan bahwa ini ilegal. Nah, cuma banyak yang tertarik karena ya itu tadi. Jantan literasi natea nyapanya. Iya, terus naruh uang berapa, untungnya gede. Nah itu gitu loh. Tapi udah kita umumkan kalau binomo itu ilegal. Jantan pamirsa itu kedalui aktif deui ningal ka webna OJK. Terus oge itu di na WhatsAppna ternyata Pak 08 hiji 157 157 157 nya jantan tang tosa ieu teh leuwih aktif oge lengka-lengka preventifna oge ti masyarakat. Ulah dugi ka aya promo-promo anu menarik katanya ieu teh nyimpen artos sakian juta, enjing jantan sakian juta tah eta oge jantan kedah istilahna urang teh kedah curiga ya naha ieu teh bisa waktosna singkat tas oge ieu teh aya labana anu agung oge gitu ya. Tah abi bade ka Pak Mujanto. Pak Mujanto ieu masih kene partarosana Pak Herlan saura sapertosa partarosan nu kadua sareng katilu ieu mah nya. Sana saurna anu pelaku-pelaku investasi bodong mah ka Ukrainakeun we Pak sana saurna. Meni jahat sebenarnya. Tapi bener nya nya teu kereka ditukeun we. Lieur nya lieur anjeunna di ditu nya. Terus oge lengkah-lengkah tindakan naon Pak ieu teh tindakan hukumna tapi penegakan hukumna kumaha kanggo ieu teh para tersangka investasi bodong. Jadi apa yang disampaikan Pak Yayan ini betul sekali. Jadi kita harus membedakan antara investasi bodong ya ilegal dengan pinjaman online kan gitu ya. Jadi berkaitan dengan investasi ilegal ini ya. Jadi biasanya modus-modus yang disampaikan ini kan mereka dengan bujuk rayu yang luar biasa ya untuk menarik perhatian ya
calon korban, ya, calon korban. Dengan bujuk rayu, terus kemudian menawarkan keuntungan yang menggiurkan, gitu kan, yang lebih besar, terus kemudian cepat. Nah, seperti itu. Nah, oleh karena itu ya memang masyarakat harus hati-hati dengan hal tersebut ya. Nah, untuk proses penegakan hukum kita ya tentunya dilihat dari proses awal. Ya, proses awalnya seperti apa dia. Terus kemudian tindak lanjuti juga dengan investasi ini betul-betul ilegal atau tidak gitu. Nah, kebanyakan ini adalah mereka-mereka yang ilegal ya, yang tidak ada kantornya, terus kemudian secara individu gitu. Ini banyak platform-platform yang tersebar di website, mereka membuat itu, terus kemudian di situ ada kontak personnya secara individu, sehingga mereka kontak, akhirnya berbicara secara individu, menawarkan ya berkaitan dengan investasi, apabila menaruh sekian akan menghasilkan sekian, gitu, lebih besar dari mungkin ya seperti yang disampaikan oleh Pak Yayan, bunga yang lebih tinggi daripada aturan yang sudah berlaku, kan gitu. Nah, ini kita selalu dalam arti istilahnya masuk ke ranah kesananya ya. Jadi tetap melihat di mana sih pelanggaran hukumnya ya. Pelanggaran hukumnya ya berlaku pada undang-undang KUHP yang ada. Terus kemudian dilapis dengan undang-undang yang berkaitan dengan di mana nih investasi ini, kan gitu. Benar-benar legal atau tidaknya, seperti itu. Ya seperti hal mungkin ya sekarang ini kan banyak ya mengatasnamakan wadah tertentu yang ya contohnya seperti hal kayak seperti koperasi ya, mengatasnamakan koperasi, tapi kaidah kooperasinya tidak dijalankan, sehingga ada kegiatan yang mengumpulkan dana ya tanpa seizin dari OJK, seperti itu. Ya sehingga aturan hukumnya ya kita mainkan undang-undang perbankan. Demikian. Pang beratna Pak, hukumana naon Pak nu dipasihan ka para tersangka investasi bodong gitu Pak? Ya, jadi tadi yang saya sampaikan alurnya seperti apa dulu, kan gitu. Apabila masuk ke dalam unsur-unsur KUHP, ya tentunya di situ ada penipuan dan penggelapan. Ya, yang pasal ancaman hukumnya lebih dari 6 tahun. Wah, lebih ti 6 tahun ya. Aing ngagolangkeun artosna cepatnya ringkes. Tah hukumanna 6 tahun. Ati-atinya awas investasi bodong. Atuh pamirsa tangtosa ulah ka mana-mana. Ayeuna urang reureuh heula sakedap tetap di TVRI Jawa Barat. Haturun pamirsa masih kene ngabadungan bruk-brak anu masih kene ngangkat jejerna awas investasi bodong. Mangga tuh pamirsa nu sanesa oge ngiring aktif dina telepon 540 genep-genep 77. Mangga di 540 genep-genep 77. Tah abi bade ka Pak Novianto. Pak Novianto, ieu teh aya kasus anjeunna teh ieu teh tos nunda artosna 100 juta. Bangunan ayah gitunya, kantor nama ayah, organisasina oge strukturna jelas gitunya. Tapi anjeunna teh dina ke 4 bulan lah misalnya. Anjeunna teh ngarasa nah nembe uihna mung sakian puluh juta gitu. Terus pas di hubungan susah, jantan istilahnya terus kacebur lah anjeunna teh gitu. Dina investasi bodong tah. Ih cara ngalaporkeunna kumaha Pak Novianto?
kalau investasi bodong rada-rada susah nih. Makanya kita selalu bilang kalau misalnya ada tawaran investasi, lihat-lihat dulu. Karena kayak tadi, misalnya udah taruh 100 juta, kayaknya bodong nih, susah nih. Wah susah ini, susahnya kenapa? Nah satu-satunya jalan ya lapor ke teman-teman polisi gitu loh, biar mereka yang mengusut masuk mana nih nanti, masuk penipuan, masuk pencucian uang apa. Karena kalau misalnya dia udah bodong, yang dipegang siapa gitu loh. Kadang orangnya juga nggak ada gitu loh. Gitu Kang Iko. Kedah naon ya di payuna kedah research lah merenya satacan orang nunda artos teh gitu jantan ieu teh yen laras-laras teh aca bangunanana atau lapis strukturna nya tadi tos cara kepayan kan ieu teh kedah ninggal heula strukturna yang tangtu sabaran hukumna sapertos kumaha meureun anjeunna teh mun kagiur gitu nya tapi sareng-sama kedah research heula nya nya jantan upami sapertos tos kajebur mah jantan dia kedah gerak-gerak lapor ke polisi langsung atau napi via OJK Tipayun Pak? Nah kalau investasi bodong lebih baik langsung ke kepolisian. Karena kalau kita nggak nangani yang penangkapannya gitu. Siap. Abi bade kapayan payan upami returnna isa nama ieu teh batina lah gitu nya. Ieu teh kumaha sih salarasa upami pengembalian teh gitu returnna teh. Tadi teh abdi hilap teh Bang Emok. Bang Emok kunaon eta Bang Emok dicanak deui kunaon eta Bang Emok? Eta aya hubunganana. Janten upami ayeuna ningali nya naon sih bentenna antawis investasi bodong, terus teh aya pinjaman online ilegal, terus aya deui Bang Emok nya. Salaresna salah satu tujuan dari investasi perbankan, terus teh pinjaman, eta aya hubunganna anu pami bahasa gayana disebutkan financial development. Jadi pembangunan keuangan. Jadi pembangunan keuangan itu memang kedah inklusif. Jadi inklusif teh yang masyarakat handap sareng masyarakat luhur teh kedah ngagaduhan potensi anu sami kenging ngaakses kangge pembiayaan. Jalaran naon? Jalaran proses pembiayaan mah eta anu langsung hubunganana misalkan ayeuna urang keur susah yeuh hirup. Ujug-ujug urang teh kenging modal na teh kanggo pami urang nambut kabang hese kan. Misalkan kedaya agunan, kedaya naon. Ari si ieu mah bisa tah geuningan kan ukur nginjemkeun misalkan 2 bulan, 3 bulan. Nah eta anu disebutkeun tiasa nganggo BPR, tiasa nganggo misalkan semacam naon teh anu bank kolektifnya nya bank kolektif itu bami gayana mah dengan disebut teh crowdfunding. Anu gayana mah. Gayana mah crowdfunding teh naon iuran lah. Iuran ieu dikumpulkeun engke jadi jiga bank engke di engke teh misalkan si ieu lah teu masalah. Asal naon? Asal masing-masing antawis anu masihan artos sareng anu nampi manfaatna gaduh kepercayaan karena kan aya dina hubungan keuangan mah hubunganna sareng kepercayaan. Karena seperti tadi diuningakeun ku Panopi memang rada sesah gitu tak orang percaya kasih A kasih B. Kan bisa wae misalkannya adi jeung lanceuk misalkan ujug-ujug nginjem gitu kan geus kitu teh jok poho gitu kan ditagih teh. Gitu kan nya eta tiasa oge. Nah ayeuna perkawis anu tadi nya naon teh anu utami nama yen keuangan teh naon sih anu ditinggalina tadi risiko. Nah risikona orang teh dietang kieu. Nah ayeuna return teh bati lah nya. Tak upami orang ningali kana bati, orang kedah terang heula anjeunna teh usaha ngengingkeun batina teh tina naon. Misalkan ayeuna Bang Emok lah, erek Bang saha lah gitu kan nya, lain Emok wae misalkan Bang Sila nya lawanna teh gitu kan. Nah ayeuna Bang Sila, nah ai Bang Sila ayeuna jiga kumaha? Ku urang tingali geuningan Bang Sila mah gaduh investasi di artos urang teh disimpen di dieu, engke teh dialokasikeun di dieu, gaduh asuransi oge. Terus teh anjeunna ngiringan usaha di anu janten ka masihan informasi ka nasabahna teh regreg-regna teh duit urang teu dipake korupsi misalnya atanapi. Nah
jantan orang kedah ningali entitas bisnis anu digaduhan ku bank eta teh lebet ka mana sareng jiga kumaha. Transparansi nu penting. Siap, patunun payayan. Gitu. Kumarga enak waktu sesamporet kitanya mung sabaraha menit deui abi bade ka Pak Mujianto. Ieu closing statement lah istilah nama kumaha pesan-pesan ke masyarakat karena investasi bodong. Ya. Jadi saya berpesan kepada masyarakat ya. Saya Jawa Barat. Jadi harus betul-betul memegang dua prinsip, ya, prinsip yaitu 2L, ya, legal dan logis. Ya, tentunya legal kita harus betul-betul meng-cross check, ya, mengecek betul apakah yang ditawarkan ini terdaftar atau tidak. Terus kemudian logis berkaitan dengan keuntungan yang ditawarkan, benar-benar logis nggak nih keuntungannya, demikian. Ya. Nah ini himbauan dari kami, ya mudah-mudahan masyarakat bisa juga bekerja sama dengan kami Polda Jabar apabila ada hal-hal demikian bisa menyampaikan, menginformasikan kepada kami. Siap, hatur nuhun saya Bapak-bapak parantos sumbing dina dataina Pak Mujianto, Pak Novianto. Terima kasih sudah hadir pada kesempatan kali ini. Tentunya pemirsa TVRI Jawa Barat dimanapun Anda berada, kudu hati-hati awas investasi bodong ya. Janten upamina naon langsung ningali heula ka webna OJK atanapi anu gampil nama kada WhatsAppna 08 hiji 57 gampil pan tah. Nomor cantik tah janten tiasa dicek eta teh legal atarapi henteu. Nu penting nama 2L legal teras oge logis. Sim kuring Frederico ngaturkeun nuhun sareng reng-rengan anu mancen tugas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Kang Cacing. Gitu cenah Kang Yudi. Yang tergiur namanya investasi bodong teh. Nama kedah logis we nya. Bahasa Sunda ngandung arti terbuka puguh tujuanana kaharti masalahna tetep aya aturan mi butuh kejujuran teu bisa sambarangan gumantung kepentingan bruk-bruk dina dialog sampan nambrak masalahna jejerna silih asah asih asuh sampan nambrak masalahna rakyat jeung pamarentah bruk-bruk kedah bruk-bruk sampan nambrak masalahna jejerna silih asah asih asuh sangkan nambrak masalahna rakyat jeung pamarentah bruk-bruk nah kada bruk-bruk cenahnya ulah panteng teras TVRI Jawa Barat dina acara nu maneh bruk-bruk teh dinten Salasa tabuh 5 dugi ka tabugan nafsonten hatur nuhun. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka puguh tujuanana kaharti masalahna tetep aya aturan mi butuh kejujuran teu bisa sambarangan gumantung kepentingan bruk-bruk